Alhamdulillah. Sebab kunaon mah mentak di awal mukadimah ku abdi diawas dina hiji ayat. Wa may yu'azzim. Kapaksa. Wa may yu'azzim barang siapa yang mengagungkan syiar-syiar agama Allah subhanahu, maka ia datangnya dari ketakwaan hati. Alhamdulillah. Di pasihan kesempatan kedap deui bade lebet kana sasih Ramadan. Sebab Ramadan mah abah ngajarkan disiplin, leres teh Bu? Kalau belum waktunya makan, belum waktunya minum, enggak boleh makan, enggak boleh minum, leres tuh. Tempe haram siang hari, kapan halal lah eta tempe engke abis maghrib. Sop buah haram siang hari, kapan halal lah eta es buah engke abis maghrib. Salaki jeung pamajikan ge haram berang hari mama, kapan halal lah eta salaki pamajikan engke geus taraweh. Ieu maghrib, maghrib engke geus taraweh. Gusti mending geus buka langsung gugurubu geus. Sekian lama engkau menunggu untuk kedatanganku, bukankah aku telah berjanji kita jumpa di sini ku datang. Yeay. Macar sih Gaduh Putra bara hiji. Opat, Neng. Gaduh Putra opat. Gaduh Caroge sakali. Punya sakali. Emang mah hayang dua kali. Aya kene salakiran teh? Teu, Neng. Randa, bah aya tilu cina Randa. Kadi emak mah katingali tuh. Emak orang mana? Urang Pamanukan. Orang Pamanukan. Saha nami lurahna di dieu? Pajama. Leres? Oh. Kacamata saha namina? Tapa. Teu apal cenah. Heeh, can kenalan. Kacamatana naon ieu? Pamanukan. Kabupaten? Ubang. Provinsi? Jawa Barat. Negara? Indonesia. Jadi Indonesia. Mama korban si Leslar beureun. Negara Indonesia. Pak ditewak we ya. Baheula mah ni lamun mawatas isina Majmu Syarif. Ari ieu mah mawa aqua. Kajen dah mak ya. Ya, Neng Ajijah arek nanya. Urang teh kamari rajaban. Aye rajaban teh peringatan diwajibkeun salat. Mak osok salat tara? Salat, Neng. Lamun salat kan sok wudu. Naon wae nu ngabatalkeun wudu? Itu. Bener itu. Anu kadua Panseleung sareng pamaga hebat. Anu katilu ngasupkeun leungeun ka jero sarung. Astagfirullahalazim. Ngasupkeun leungeun ka jero sarung. Hay bu aki-aki keur gagaro. Mama meni lareuwas. Ngasupkeun leungeun ka jero sarung. Eng mentang-mentang randa. Geus kajen ku mama we lah, meh tere. Allahumma salli wa sallim ala صلي وسلم وبارك عليه وعلى آله. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami persilakan kepada yang kita tunggu, Ibu Ustazah Hajah Liza Ajijah LC. Dipersilakan. Menerewasku petasan, Mbah. Menepak jeledur. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Daramang Bapak. Alhamdulillah Ibu Damang Bu. Gusti emang ditukang ayah Syahrini itu. Digigirin ayam ponori. Tapi alhamdulillah geningan resep ningali Emang Bi suping kai tempat bade ngupingkeun pangaosan. Mudah-mudahan rezekina sing barokah. Rezekinya berlimpah ruah. Lucan kabeli bisa kabeli sawah. Pergi haji berangkat ke Mekah. Hoyong ke Mekah hoyong. Wis boga duit nak. Oh. Arek ngojay meureun mama. Mudah-mudahan sing nasib jaroh ke Mekah sareng Madinah. Amin. Yang hadir di ini tempat walaupun pada enggak saling tanya, enggak saling sapa, saya doain yang pada punya utang biar lunas utangnya. Oh, no pangkeunna panggedena utangna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekian lama engkau menunggu untuk kedatanganku. Bukankah aku telah berjanji kita jumpa di sini ku datang. Yeay. Kini ku datang padamu, sambutlah kedatanganku. Ada yang tepuk tangan persis taman kanak-kanak. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah. Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammadin ibni Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu ila yaumil qiyamah wa ba'da tahiyya qala ta'ala fi ayatihil karimah a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ini ngobrol wae. Bismillahirrahmanirrahim. Nah gitu bah, dengerin pengajian walaupun gak paham dapat pahala. Amin. Ditambah lagi pahalana bu, kalau ada yang ngaji bu ya dijawab dengan kalimat thayyibah Allah. Betul gak bu? Ada yang sholawat dijawabna sallallahu alaihi. Kalau ada yang ngaji dijawab Allah, yang sholawat dijawab sallallahu alaihi. Bah, lamun aya sinden ti Karawang nembang karak dijawab tobat. Eh pirako ya sinden nembang dijawab alo. Komo lamun sinden geus nyanyi abah duh mending gorowo. Ngahiliwir angin bijil dinatung. Jok si Ahmad tobat, kunon tobat tetama hitut atuh. Ayo, mai semangat teh kompak kami di komandoan, Bu. Kalau tangan saya ngepel berhenti, belum ngepel teruskeun. Satu jo. Cobian heula. Allah, yo. Wis tong panjang teuing. Karunya aki-aki bisi eungapeun. Wa may yu'azim ngepel fa inna min taqwal qulub. Terus can ngepel. Oh nangges atuh oh, ngapa oh mene maksakeun. Teruskeun ngaosna terus. Oke okay. Sadaqallahul azim. Allahumma ij'al hadza ya rab jama'an marhuma. Amin. Yo mau doa alo. Wa tafarruqan min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Ya rabbal. Tadah hapunten satu acana ka para kiai, alim ulama, asatid dan ustazah. Para pimpinan majlis taklim yang tidak bisa saya sebutkan satu persatu, tapi tidak mengurangi rasa hormat. Mudah-mudahan guru-guru orang sedena dipasihan kesehatan. Amin. Wabil khusus ajijah dikasih absen. Ada. Yang terhormat ketua dekem.
Tanya geus kadekem wae. BKM meureun mah. Ieu nulisna menyedekem tuh dah. Bapak Ustad, Opik, Taufikur Rahman, Bah Kuncung. Ada. Eng Bah Kuncung geus aki-aki. Doakeun mudah-mudahan tambih-tambih rezekina. Amin. Tambih-tambih berkahna. Atau ulah tambih-tambih pamajikanana. Oh, mani kenceng. Turut hadir Bapak Lurah, Bapak Haji Ujang Waridin. Anu mana Pak Lurah? Dada atuh bah dada. Oh, ieu leuwih aki-aki kok. Doakeun eta jadi lurah besok jadi camat. Amin. Dari camat jadi bupati. Amin, Bu. Tagok Pak Lurah tong jadi bupati hungkul kan jadi presiden. Amin. Oh, Pak Haji Ujang jadi presiden, Neng Ajijah jadi menteri desa tertinggal. Urang katinggaleun wae meureun. Gusti, ieu loba amat urang moal ceramah meureun ye. Bapak camat, Bapak Pino. Anu mana? Alhamdulillah. Dah, meni lintuh camat teh. Gusti, ningali Pak Camat anu sakitu kasepna. Sakitu-kituna. Alhamdulillah turut Bapak Binsa hadir dari kepolisian juga hadir Masya Allah tahilap ka para sesepuh-sesepuhna karuhun-karuhuna jeung dedemit-dedemitna. Pirakoe dedemit di dieu. Alhamdulillah pendak ma ieu Neng Ajijah teh ieu. Geulis teu? Geulis. Pirako ka sep mah. Tah kitu mah datang ke pangajian daripada imah lalieun. Leres teh, Bu? Perlu bapak-bapak ketahui ibu-ibu teh loba beulian jeung bayareun, leres tuh. Komo ibu-ibu mah tukangan ngaji. Eta mah kenceng kana nganjuk, nganjuk we. Mata ngaji oge keur neangan doa. Imam mah kenceng kana duit, teu usajah ge sok butuh dukungan. Atuh mah teu sopan, duit, duit teu simah mah. Matak mampang mempeng mak sumping ke pangaosan jadi ajang tali silaturahmi saya ketemu bapak ibu di sini Bu orang tek kudu rajin silaturahmi meh panjang umur lo badu dulur eta pikiran teh ngan duit teh duit lah Ajijah mak kumaha teh mikiran duit emang kunaon sekarang hari Selasa besok Rebo sok datang ka imah saha emok aya mang emok aya. Gusti Pak Camat poe Senin emok, poe Salasa emok, poe non dia aja, poe Rebo jeung Kamis. Awewe anu sok emok mah kudu dicek, cekelan leungeuna bawa ka pangajian. Ho, mama dicekek, dicekek, engke patur pae. Alhamdulillah hadir dalam rangka tablighul Islamiyah. Sekaligus menyambut bulan suci Ramadan tingali ece panitia mah segala rupa diayakeun bah pake nyewa ten nyewa pang mencit dom mencit sap mencit anu gen anu gedekik dipencit ieu mah ya darumasa urang mah loba dosa Ajijah keur ngaji oge sok loba hulang hu mikiran hu komo anu gedut sok loba hi urang keur ngaji sok loba hi hitap mah hitut hitut melekbek bareng si mama. Alhamdulillah sebab kunaon mah mentak di awal mukadimah ku abi diaos dina hiji ayat wa may yu'azim kapaksa wa may yu'azim barang siapa yang mengagungkan syiar-syiar agama Allah subhanahu maka ia datangnya dari ketakwaan hati. Alhamdulillah dipasihan kesempatan kedap deui bade lebet kana sasih Ramadan sebab Ramadan mah abah ngajarkan disiplin leres teh Bu kalau belum waktunya makan belum waktunya minum gak boleh makan gak boleh minum leres tuh. Tempe haram siang hari kapan halal lah eta tempe engke abis maghrib sop buah haram siang hari kapan halal lah eta es buah engke abis maghrib salaki jeng pamajikan ge haram berang hari mama kapan halal lah eta salaki pamajikan engke nges taraweh maghrib maghrib engke nges taraweh gusti mending nges buka langsung gugurubu guys.
Alhamdulillah tuh, dengan puasa diajarkan orang sing janten manusia anu disiplin, insya. Yang kedua, puasa ngajarkan orang jujur. Ma, lamun orang sholat aya anu ningali, leres teh. Kita sholat ada orang melihat. Orang zakat ada orang yang nerima, orang lihat. Pun orang arek haji sakampung ngabring nganterkeun ka bandara. Leres teh, Bu. Tapi lamun puasa berang-berang waktu zuhur emak kumur-kumur sakit teguk dua teguk kira-kira ada digigirin apal henteu? Henteu. Yen apal mah nyadar kada diri urang sorangan. Urang sorangan anu kaduana Gusti Allah Subhanahu. Gusti aya ambulan lewat tepokeun ka ambulan. Ka dieu nempona atuh. Menerewas pak nguing-nguing hek dipanggung katempuan mah anu ngajajar Gusti maot lainnya. Alhamdulillah Bu. Bu. Oh, dengan puasa diajarkan orang sing janten jalmi jujur. Sebab kunaon bah bunten arek Ramadan mah kedah eureun anu sok ngomongkeun batur, sok gerak eureun ngomongkeun bat. Ieu mah tetangga meuli hordeng anyar urang bengek saminggu. Baru beli gorden doang pak, gimana punya mobil anyar, paes sih kena teta. Jangan suka sirik sama yang namanya kenikmatan Bu. Siapa tahu tetangga punya mobil baru, orang bisa nginjem mobil. Nah, leres deh pak. Ya Mas Arwana, nemoga mobil anyar. Boro-boro nginjem kan aja. Tetangga lewat hungkul, belum ke minjem, tutupin pintu rumahnya. Gua blek, pas dibuka, oret. Ayah nuk itu di dia ayah. Mana? Jangan terlalu cinta dunia mak, semua anaknya bakal mak mati, orang kaya mati, orang miskin, raja-raja, rakyat biasa, mak oda, mak ici, palura, ajija, ayah kena. Atau kamu palura mak nyelengap? Atau arek mati heula, abdi panderi kajen. Adik abdi panderi emati heula sarwa kene. Yang penting kita berdoa meninggal dalam keadaan husnul khotimah. Amin ya robbal. Sekarang soten bergelimang harta, Pak, sawah puluhan hektar, duit puluhan miliar, tapi ketika maut datang kita cuma bisa jadi sebujur bangkai. Koprok-koprok atuh mah ici teu nyawer oge. Meni molohok wae. Ada neng disawer. Emak ikhlas nyawer na. Abdi mah era bah disawer tara biasa. Tara biasa sakieu. Ini sesisikan untuk pembangunan pondok pesantren Sirojul Qori, mudah-mudahan manfaat. Amin. Geus tetepokeun ka dieu bisi dicokot ku tukang sound system. Ada. Boleh ngajina pakai lagu boleh. Boleh pakai musik. Pilih ayah nu panatik be diharamkeun. Bah, kalau seni diharamkeun, lagu diharamkeun, ngeunaheun moal. Moal. Boro-boro muka baso. Muka baso. Musabako. Ngaimaman bah di masjid ieu tong dilaguan dan diharamkeun. Enggak bakal enak. Cobain deh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim malikumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Suratul lazina amta lehim kurmang tu bialehim walau tolin cek makmumnya amin. Dengan seni hidup lebih indah, dengan iman hidup lebih terarah. Cok tiga cok kali gacok cocok. Yang penting isi lagunya tidak dampak lupa kepada Allah Subhanahu. Seperti yang dikhawatirkan oleh Imam Nawawi dalam kitab Sulam. Kita mah gini bepa ngajinya, pengen nyanyi ayo, pengen ketawa jangan ditahan. Kena hanseri gugur dukun sakide helm. Iya masuk protes, arek naon cenah ngondang ajija, pakai nyanyi, pakai disawer. Dia ngomong begitu sebabna manehna teu bisa nyanyi, gitu we lah. Hidup tanpa seni hampa rasanya, betul nggak Bu? Tuh mah haji di Mekah, di Madinah ngimaman panjang-panjang ya. Yasin, waqiah, tabarok, tapi nggak berasa pegel karena pakai seni. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin, padaku ke sholat alo di Mekah mak pala ranjang Yasin, waqiah, tabarok, pindah, kapamanukan
subuh-subuh aki-aki wahutuan uzoli pada subiro kata ini ay wakbar boro-boro yasin tabarok gak tabat yang beres-beres tabat yada abilang abiwat tabat yada abilang abiwat tabat yada abilang abiwat tabus aki-aki pikun pindah surat naoge inna al-toyna kal-kauzar fansoli li robbi kawan hari inna al-toyna kal-kauzar fansoli li robbi kawan han dicolek ku incuna bah burung geus beurang innalillahi nang golepak modar kabeh ini apa mananya siapin anak-anak kita jadi generasi Islam di masa yang akan datang insya bupati mati banyak yang mau gantiin betul enggak Bu presiden belum ge mati udah ngejajar siap tahun 2024 betul enggak betul tapi kiai ulama satu wafat 10-20 tahun baru ada yang gantiin itu pun belum tentu sama kualitas keilmuannya betul betul oleh karenanya yuk jadikan anak-anak kita menjadi seorang ulama di pondok pesantren ataupun pengajian di desa di kota dan di mana-mana nah itu lagu dari bapak saya karena saya ini putri dari bapak saya putrina Ki Haji Obay Sobarnas alhamdulillah ada pondok pesantren mak di Kerawang walaupun kecil tapi alhamdulillah banyak mencetak mubalik ayah tak caket dia sarang angholil tak alhamdulillah ibu pengen datang ke pesantren boleh apa patokana pak tuh arah Syekh Kuro tanyakan deh rumah Neneng Ajija ayah imah 8 tingkat yang mobil 8 siki imah orang tukangan imah etak maksudnya tuh imahnya melohok wae mau telepon SMS boleh kalau waktunya kosong saya sehat insya Allah datang coba baik-baik kalau mau SMS jangan terlalu singkat sok bingung macana kadang ayah papa binsa nunggu SMS mikum ku abe dijawab be walam ada lagi yang lebih singkat aas lawan ya as jawabelah XL lawan si as assalamualaikum lawan si XL kum salam yuk jangan ngawur kita kembali ke lab oh anak buah tukul alhamdulillah bu ibu pengen punya anak bisa ngaji pengen punya anak jadi kiai masantren tuh nah jangan alergi masukin ke pengajian guru ngaji mah ikhlasnya bah ngajarin huruf demi huruf Al-Quran mim patah mate patah tamim domahmu matamu tiba heula aya teu a ti Pemda dugikeun ka Pemprov guru ngaji demo minta kenaikan gaji aya teu saking ikhlasna guru ngaji mah mentakan urang kudunya ah ka guru nga ibunya ah ka guru ngajinya ah apalnya ah mere arek mere ge nyaah we nyaah anak tidak dibekali dengan ilmu agama Gusti Mbah Kuncung kemana Mbah Kuncung oh kerkii Ajijah macet pak di Jatisari dugikeun ka patok besi Gusti ngajajar si Icih pake cana pondok mending gelis mah Icih loba goreng jengkolan ditinggalikeun ku pacamat dosa ente ditempo mubajir eta si Icih keur bobogohan si Sarkim darling darling panu modar teh eling-eling bobogohan lagi nyeklan gitar neng ya bobogohan mah nyeklan gitar aja karena aku bobogohan nyeklan genjring emang ada nyanyi kosidah dah datang pisan bak ujung nyanyi si Sarkim dah tetap Januari Januari yang biru hihi asmaramu asmaraku membisu entah kapan kau ada di sini ternyata ternyata udah gak tahan senggol-senggolan makanya udah gak aneh mak zaman sekarang nikah baru 2 bulan geus keureuh 8 bulan nauzubillah ibn si waspaos bagaimanapun orang tua punya anak penyanyi emang bakal ngomong neng kalau bapak sakaratul maut pangnyanyikeun barang tilu lagunya neng anu kahiji sambalado anu kadua alamat palsu gak ada semuanya ge pengen di ngajiin sama yang namanya anak betul gak bu makanya jangan takut anak masukin ke pesantren insya ini masuk protes bah Ajijah emang anak orang keluar pesantren jadi naon sih jadi jelema
Padahal keluar pesantren jadi ondel-ondel. Ibu nanam padi, rumput ikut, betul gak Bu? Nanam rumput, padi belum tentu ikut, betul apa betul? Tanamin dulu ilmu agama, dunia bakal nuturkeun insya tahadus bin nikmah. Dulu Ajijah ngaji di Cipasung di Tasikmalaya, kuliah ke Al-Azhar Mesir, tuh di Karawang sawah ngagebiar, anu saha coba? Ya emang anu batur. Jangan takut mah, anak soleh mah udah pasti pinter, amin Bu. Anak pinter belum tentu soleh, betul apa betul? Nih anak soleh mah emak sakit, abah sakit, ngabring dibawa ke dokter, tuh bocah soleh. Tapi yang bagaimana bocah pinter, emak kena batuk pilek, hungkul, buru-buru sawah kebon dijual, eta mah harta warisan, betul apa betul? Saya mau nanya, ibu bapak sebagai orang tua bisa beliin sawah buat anak, bisa melikin kebon jeker anak, anak bisa mau melikin sawah jeker kolot, mau boro-boro melikin sawah Ajijah atau anterkeun we tilu karung beas sabulan sekali ka imah kolot, pernah teu? Teh loba teuing tilu karung mah atau kue we kue iraha dianterkeun anak tu lebaran setahun sekali abah datang malarudik likum likum salam mak neng mawa kue jeker emak. Kue naon eta neng, kue ranginang jeung akar kalapa. Ah, sia. Geus nini-nini eueuh huntuan dibere akar kalapa. Atuh dikeum 40 peuting kana kacatruk teh akar kalapa. Tuh, perjuangan orang tua mah luar biasa, betul enggak, Bu? Seorang ibu 9 bulan 10 hari mengandung, ibu. Wanita yang mulia, derajatmu 3 tingkat dibanding kau mengandung, eta mengandung lagi. Sabelas bah anak eta. Sabulan dua bulan jang, indung mana teh mabok wae. Papa, mama hoyong mau hasum hasum. Engke heula pah, mama dengan heula ucing. Pah, mama pengen ayun ayunan. Di mana mah? Tuh di luhurun tower. Ya kesetrum atuh neng. Sebulan dua bulan mabok baik mau melahirkan pilihan cuma dua, kalau enggak hidup mati. Selesai dilahirkan dicandaku bapak nak di azanan di komatan langsung di papangku anak raja anak raja anak raja anak raja tukang cilok padahal bapak nak eta raja cilok meureun mak moal iya disebut anak tukang cilok mo disebut lagi anak raja betul nggak Bu? Endang katep, endang katep, endang katep, endang katep, hideung budak mah hideung. Eueuh kasep-kasepna ieu eueuh. Makanya tuh mah enggak ada orang tua ngejelekin anak, leres teh Bu. Ada juga anak ngejelekin orang tua, betul apa betul? Makanya kata Nabi celaka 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 engkau yang masih punya orang tua tapi tidak bisa masuk surga lantaran tidak bisa bakti kanu janten indung jeung. Oleh karenanya sebagai tanda cinta, ayo Neng Ajijah pengen ada dua nenek-nenek ke depan. Mana ayan ini ya? Ah? Kadieu mah ayo tah dipengker aya teh. Tah ayo. Kadieu mah kadieu tah. Ada aya si Andin datang ya. Kadieu mah tah bisa. Tah sok kadieu mana kapayun? Kadieu. Tah kenging dua cina aya teh. Kadieu mana? Ah, pak don don pak don don pak don don pak don dada aya si Elsa dinuturkeun ka dieu mah ka payun mana tah dada geus urang wae ka sasalaman kos lebaran wae lah ayo ka dieu mah ka payun tah ada dijemput ku Mas Al ka dieu mah ka dieu. Nah, madamang, alhamdulillah menang hiji. Cina mana hiji deui? Mesti kadieu mah. Teh, ieu putri yang tertukar teh meureun. Meni garelisnya. Inilah artis KDI yang tereliminasi. Keprok lah atuh keprok. Mata Japati men dikeprokan. Mak arek nyebrang. Ieu nyekelan wae. Nyebrang. Punten masa Hanamina Ciati Ciati Mas Ujiati gaduh putra barah hiji 5 gaduh putra 5 ngereyeh keneh iya hebat ngereyeh keneh iya cina boga salaki entah iya aduh saha tuh ah menerewas
emak boga anak lima ngereyeuh keneh ngereyeuh boga salaki henteu ieu kade papa binsa penting-penting bisa anu ngapel ieu emak tos teu gaduh caroge Maranda, Randa, Randa. Tos lami jadi Randa. Lami. Hoyong nikah deui teu? Teu. Saha nu daekeun atuh? Oh, ieu kaberangan. Aduh, ka dieu mah. Heeh. Ka dieu mana? Mah ka dieu arek naon? Ah. Arek lalajo. Sugan meuli topeng meureun. Arek ngaos, saha emak namina? Aminah. Aminah. Saha namina? Aminah. Ma Aminah. Ma Aminah gaduh putra bare hiji? Tilu. Tilu gaduh caroge? Hiji. Ya emang hiji. Piraku anak tilu salaki dua. Aya keneh salakina? Aya. Randa palurah aya dua, cina Randa. Heeh, di data maksudna teh. Aduh, senyum aja. Kan dia mah, emak saha namina? Carsi. Mak Carsi. Nama pasihan namina teh nu aya artina. Gusti emak Carsi. Artina naon mak Carsi? Heeh, kajeunna. Eta mah rupa-rupa mak di Karawang kasih nama anak kayak orang Cina. Siapa nama anakna Neng Linglung? Budak lieur aja teh. Mak Carsi. Gaduh putra bara hiji? Opat, Neng. Gaduh putra opat. Gaduh caroge? Sakali. Ohnya sakali. Emang mah hayang dua kali. Aya keneh salakina teu? Teu, Neng. Randa, bah aya tilu cina Randa. Kadi emak mah katingali tuh. Emak orang mana? Urang Pamanukan. Urang Pamanukan. Saha nami lurahna di dieu? Pajama. Leres? Oh. Pacamatna saha namina? Tapa. Teu apal teh. Heeh, can kenalan. Kecamatanna naon ieu? Pamanuka. Kabupaten? Ubah. Provinsi? Jawa Barat. Negara? Indonesia. Jadi Indonesia. Mama korban si Leslar beureun. Negara Indonesia. Pak ditewak we ya. Berapa aya negara Indonesia? Ma orang mana? Pamanukan. Ah? Pamanukan. Pamanukan. Kecamatan? Pamanukan. Kabupaten? Subang. Provinsi? Jawa Barat. Provinsi? Jawa Barat. Negara? Negara. Indonesia. Ma orang mana? Aslinya orang Lamongan. Orang Lamongan di sini udah lama? Ya. Berapa tahun? Udah 25. Yang harus jadi orang dia, weh. Kecamatannya apa, Mak? Pamanukan. Kabupaten? Bang. Provinsi? Jawa Barat. Gini kan Jawa Tengah. Mama Eka Brebes, bro. Jawa Barat. Negara? Negara. Indonesia. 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 Bener Indonesia. Urang kurun ka Indonesia. Oh. Mak, nih. Saya panggil emak ke sini, saya mau ngasih bekal. Apa bekalnya? Tanda-tanda kita bakal mati aya tilu. Aya bara hiji cina? Tilu. Naon we nu kahijina? Salat, puasa. Nama rukun Islam atuh. Ah. Tanda-tanda urang tereh maot aya tilu. Anu kahiji kulit geus peot. Ma peot acan? Tos. Ma peot belum? Ya gini. Tuh ngaku iya mah ya. Anu kadua huntu geus coplok. Iya huntu coplok encan. Ma seep encan? Masih ada. Masih ada tuh henteu ngaku. Ma copot belum, Ma? Iya, banyak. Banyak. Aing mah isukan ye. Menang barokah. Anu katilu rambutna tos huisan. Ma huisan taca? Tos. Ma? Ampun. Ampun. Ma? Aing mah patutur-tutur. Alhamdulillah menang barokahnya, Ma. Ma ye. Turutan ge menang hadiah. Ari Kanjeng Nabi lahir di mana? Di Mekah. Di makamkeun? Di dieu. Geraku di dieu. Mama Nabi palsu meureun. Kanjeng Nabi lahir di Mekah.
dimakamkan di Madinah. Emak arek di mana? Madinah. Nah, kebalik. Beraku Kanjeng Nabi di dieu emak di Madinah. Mama di dieu we. Enggak ada yang ngogotongna kejauhan ke Madinah mah. Kanjeng Nabi lahir tanggal 12 Agustus. 12 Agustus. Mama aik balap karung bareng. Tanggal 17 hari kemerdekaan. Kanjeng Nabi mah tanggal 12 Rabiul Awal pada malam tahun baru. Tahun gajah, Gusti. Aing perahu ku tahun baru. Aduh, Ma. Mani jimat, langka, enggak ada lagi. Ibu pengen enggak Bu dapat barokah, Bu? Pengen dapat karomah, pengen. Kita enggak bakal dapat barokah, enggak bakal dapat karomah. Mau tanya ke dukun, tanya ke kuburan, tapi yang namanya keramat ada pada doa ibumu. Mama tepuk tangan baik. Neng mah pengen nangis, tanya ngapa Neng kenapa nangis gitu. Nah, Neng kenapa nangis? Injek mah nyeri tuh ada. Mama keprok-keprok wae. Nih, saya kasih hadiah. Pengen yang merah, pengen yang biru? Merah. Kira-kira emak-emak mau dipakai apa? Ah, beli pulsa. Ma boga handphone, oh boga Facebook. Naon nami Facebook na? Oh ini jendil@yahoo.com. Terima ya Ma, jangan keluar malam-malam ya. Ngeri banyak pemuda. Sekarang mah lagi musim ke Cikuda, ke Jatisari, ke Cihuni, ke Jati Rasa. Pemuda di zaman kini, nini-nini di per. Astagfirullahalazim, kagak kayak Dede Acan. Terima ya Ma, jangan keluar malam-malam ya. Tong meuli cilok wae. Eh meni buru-buru, sing sehat, sing panjang umur. Ya ngalamun wae. Ade ya, Mak. Hayang nu beureum hayang nu biru. Beureum. Ah, beureum. Beureum. Ma pengen panjang umur? Panjang. Pengen. Pengen berapa ratus tahun? Ya. Kitanya usianya enggak jauh dari Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi usianya sampai 63. Kalau emak usia udah 62 tahun, 12 bulan, 28 hari. Oh, sehari deui meureun. Menang barokah. Mak inget kene teh usia emak sabaraha ayeuna? Ah, 17. Ieu pakai legging teh ya. Oh, pakai legging. Terima ya, Mak. Nih hebat nih. Ini panitia selain ngundang Ajijah, besok emak ada di Indosiar. Setel TV nih ya, jam 12 siang ada di Indosiar dalam acara patroli. Ditewak meureun ku buser. Biar sehat, biar panjang umur. Amin. Alamun wae. Maeng nu beureum, maeng nu biru. Nu beureum sami. Baheula mah, ni lamun mawatas isina Majmu Syarif. Hari ini mau bawa aqua. Kajen dah Mak ya. Ya, Neng Ajijah arek nanya. Urang teh kamari rajaban. Air rajaban teh peringatan diwajibkeun salat. Mak sok salat tara? Salat, Neng. Namun salat kan sok wudu. Naon wae nu ngabatalkeun wudu? Itu. Bener itu. Cenah. Anu kadua? Panceleung. Sareng? Pamaga. Hebat. Anu katilu ngasupkeun leungeun ka jero sarung. Astagfirullahalazim. Ngasupkeun leungeun ka jero sarung. Hay bu aki-aki keur gagaro. Mama meuli lareuwas. Ngasupkeun leungeun ka jero sarung. Eng mentang-mentang randa. Geus kajen ku mak-mak we lah, meh tere. Kieu euceuk kalau ngaji jangan nunggu nenek-nenek. Geus larunyem. Sok mumpung masih muda, masih kenceng tenaga ngabring ka pangaosan. Insya Allah. Neng Ajijah izin enggak bisa lama karena di sini juga ada dua penceramah lagi. Alhamdulillah malah yang udah ada yang datang ya, Bah ya. Heeh, Neng Ajijah mau teh salami tos ti dieu sama Mbah Mbah Kuncung bade dijajabkeun ka Soekarno Hatta. Ada undangan dari Perdana Menteri Malaysia dalam rangka khitanan si Upin jeung si Ipin. Mani malohok wae.
Jangan lupa yang rekam video, like, comment, share, dan subscribe YouTube channel Liza Azizah Channel. Ada Instagram Liza Azizah 89. Jangan lupa di follow, nanti di tagin Bu ya. Mak, hebat tuh, iya wartawan banyak tuh. Dadah. Eta wartawan di majalah Tempo. Tempo jadi Tempo henteu. Tanda di kobol doa, diangkat tangan sama-sama. Itu tanda di kobol doa. Ada namanya tolak bala, bah, nukuma tolak bala. Angkat hiji, balikin yo, balikin. Oh, dadah. Dadah tinggi wingki, hempo. Mudah-mudahan manfaat. Nuhunkan dihapunten bila ayah kalapatan. Wallahul muwafiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insya Allah ini dalam rangka syukuran masjid yang hampir habis 4 miliar. Alhamdulillah, ingin gunting pita Ibu Haji Azizah, ingin gunting pita secara langsung dengan disaksikan di sini. Mudah-mudahan Allah memberkatinya. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Allahumma salli wa sallim ala Muhammadin wa ali wa sahbihi ajma'in. Allahumma ihdina tariqal mustaqim tariqan minal anbiya'i wal mursalin. Allahumma dina tariqal mustaqim tariqan syuhada'i wal salihin. Allahumma salli wa sallim ala Muhammadin wa ali wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim ala صلي وسلم وبارك عليه وعلى آله.